Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Topangkeun nami Abi Rianti Windiani kelas 8 C di SMP Islam Al Khairiyah. Ayeuna Abi bade macakeun sajak. Tanah Sunda, karya Ajib Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan. Hejo paul, langitna hate kuring, masing di mana kuring nangtung, masing kamana kuring lempang. Tanah lembok matak betah, angin nyeut nyuman tarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumeluk. Kuring mau mumpang, kuring datang, neuekeun tarang, neuekeun jantung. Kuring tungtung teteupan, kuring tungtung teteupan. Tungtung badieu ngincer dada. Kuring geus nyaksian getih ngabayabah, getih maranehna nu mika cinta. Kuring geus nyaksian panon carelong tangga, maranehna nu mika cinta lemah cai, ngalungsar teu walakaya. Kuring geus nyaksian Rajapati teu pilih wanci. Kuring geus nyaksian nu ngarinah beuki geunah, maranehna nu ngabela tanah karuhun diparaksa kudu aringkah. Langit hibar lembur musnah, walungan banjir ku getih, sawaruhai huma burahay. Angin ngahiuk beurahan fitnah. Hejo pagunungan, paul lautan, taya kamarasan ngan katugeunahan. Hejo pagunungan, paul lautan, taya katentraman ngan ancaman. Kembang berem ngan ancaman, kembang berem buah biru, kembang wera kembang jayanti. Tanah tempat kuring sidaku, ngurungan mun kuring tapi kapati. Atur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.